Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Nahmadullaha wa hamdihi wa nashkuruhu haqqa syukrihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. Wa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wa taba'u syahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila sholihan. Al-ayat sadaqallahul azim. Al-mukarramuna fala alimin ulama guru-guru makhluk aduri menunggu ilmu cepat kepada para sepuh ini sepuh tokoh-tokoh anu disepuh reng-rengan dewan kemakmuran masjid panitia penyelenggaraan parantos melengkapi perahkan upaya usaha ikhtiar maksimal optimal didorong direjong warga-warga dijuluk deres berusaha sauyunan sadana warga jamaah au mumpul tansah dan rasa syukur di masa hadirin hadirat ikhwati Lampung dipayungan sami manjatkeun puji rawuh rasa syukur pamantena Allah parantos maparingakeun pirang-pirang curahan limpahan keutamaan keberkahan kajembaran nikmat demi nikmat karena karaos kula sadaya bil khusus teristimewa nikmat yang paling agung sebagai pokok pangkal nempel nabi segala kenikmatan raih hidupi kadang ketika aku melenang di jagat pewenangan ini masih dibabarikan mandat amanat terbesar kurang berhirup ku melenang menghirup udara segar. Harapan mudah-mudahan sesayu suara sadaya diamat-amat bakti di mana wae menuju kumaha kurang mengelola ini sisa-sisa yuswa sesuai sama harapan ratapan di setiap kurang munajat teman-teman. Allahumma tawwil umurana wa ahsin a'malan. Ya Allah panjangkeun yuswa abdi sadaya kalawan saekeun amal abdi sadaya. Amin ya rabbal alamin. Nikmat kalintamakeun dugi kadang detik ieu urang netepan dina iman Islam. Iman Islam saja jadi dasar urang pondasi beramal, berungkap, berbuat, berkemudian. Lamun eta iman Islam singkat sana bagi kaula daya wafat yang paling sempurna, yang paling indah-indah, paling saya. Ketika seorang hamba menghadap Rabbul Alamin, dinamati yang paling indah, nyata mau, nyata iman, nyata Islam.
wala tamutunna illa wa antum muslimun, jeung anjeun ulah mau kecuali mau dina pasrah sadrah sumrah diri mau dina Islam. Mugia kurang sadaya nasib akan tahu husnul khotimah. Nikmat kalitan aku udah dikabarkan sehat walafiat, modal sehat jak waringkas warah warih baru waluya diserangan kurang umat ini kurang walafiat. Seagenda rencana kegiatan planning biasa sempurna dilaksanakan umat di jalma dibabarkan sehat. Betapa aku terambil nikmat sehat dina hartos jalmi dibabarkan kudur Allah. Seagenda rencana kegiatan planning terpaksa ditunda dipending bahkan gagal dilaksanakan. Mugia sehat kurang sadayana disalmanku istiqomah dina ibadah. Amin ya rabbal alamin. Nikmat kalintang agung kurang ditakdirkan ngumpul nari wajah wakalah mujalasah dina imakomah insyaallah binubad sabab ia kurang angin sirlingi dibuka ini hiap-hiap kurang-kurangan panitia penyelenggara hiji bisa jadi ngumpul nari nanjurkeun tali mitra yang merenpatuh kali-kali mika kuat dirian muatan ukhuwah silaturahmi di antara sedang sadayana supaya tumbuh tina batin cinta sikap saling asih saling asuh luntur lentur sikap jeung sifat saling gasap saling gesek saling gosok hasud dengki sum'ah suudon jeung segala penyakit hate rupa solengkah di nama langkung di eta lain kumpul berkumpul nering suka bunga dina ibadah dina yesara tapi ieu iman kesimpahan parakan bagi ka akhirat jaga yaumil kiamah urang diri ukur Allah bari kawujudan kakocoran kakaceran rahmat Allah sila berku karahayuan sidan jambu keberkahan berkumpul dina surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Kedua urang untuk hari anu waktu yang tangjaman ngerahkeun segala potensi anu diluluan di papajoan ku sadaya ngarenrengan panitia didorong dirojong keluarga-warga dijurung direspon kesapuk sabuyunan partisipasi warga jamaah urang nempat hiji nembongkeun mahabbah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak ari mahabbah teh syarat katujuh dina syahadat enten syarat syahadat teh aya 7 sepakat dimimiti ulama salaf dugi kahoraf tidak ada perbedaan dan tidak akan pernah berbeda. Hiji syarat syahadat teh nu disebut ilmu, nomor kedua yakin, nomor ketiga imkian, nomor keempat sidik, nomor kelima ikhlas, nomor keenam qabul, nomor ketujuh mahabbah. Dari mahabbah dina bersyahadat teh berarti nembongkeun rasa cinta ke Allah jeung Rasulna melebihi kecintaan terhadap segala sesuatu yang dicintai, meletakkan kecintaan kepada Allah dan Rasulnya di atas kecintaan terhadap segala sesuatu yang dicintai. Seseorang boleh mencintai harta benda, tapi kecintaan terhadap Allah dan Rasulnya harus diletakkan di atas kecintaan terhadap apapun. Seseorang boleh mencintai keluarga, bojo, caroke, putra, dulur, warga, wargi, rekan, tapi kecintaan terhadap Allah dan Rasulnya di atas kecintaan terhadap siapapun. Seseorang boleh mencintai jabatan, proporsi, posisi, kedudukan dikejarnya, tapi kecintaan terhadap Allah dan Rasulnya ulah disanganakan kecintaan terhadap Allah. Mahabbah cinta Rasulullah yang paling inti adalah ittiba' sunnah Nabi. Urang nyontoh, urang niru pada jejak langkah, akhlak, watak, otak, awak, sikap, sifat, gerak, gerikna, kecap, jengki-jengna, tindak, tandukna, semua menjadi uswah hasanah. Di samping itu
tanda mahabah kurang menggali, mengkaji, memaknai, mempelajari, nyarungsung segala sesuatu peristiwa menyertai kehidupan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam, termasuk peristiwa-peristiwa besar. Salah satunya adalah Isra dan Mi'raj. Kucara kieu urang memperingati Isra dan Mi'raj, maka urang digunakan sing digolongkeun umat dumikat cinta, tur dipikat cinta ku Nabi. Target jangka daumel kiamat teh urang sing kagolongkeun umat anu kagupay, kahiya, karespon, kakuta, kabenteng, kaum, katangkayungan urus sapaatul ujma. Amin ya rabbal. Berbicara Isra dan Mi'raj, berbicara satu peristiwa anu dahsyat, satu kejadian anu sangat luar biasa, di luar jangkauan pemikiran akal manusia, di luar daya nalar kemampuan manusia, di luar daya fisik dan psikis manusia, di luar daya tenaga upaya manusia, bahkan di luar daya kemampuan teknologi yang konon telah canggih yang dikembangkan oleh manusia. Betapa tidak Isra, perjalanan di malam hari, Mekah, Palestina, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, 18.813 mil yang seharusnya harus ditempuh oleh perjalanan darat 30 hari. Kurang langkung Pak, pamikana kontrak sasasi. Lalu Mi'raj naik ke langit ke-1, ke-2, ke-3 sampai ke-7, rob mustaqbal sampai Sidratul Muntaha. Tuntas dilakukan dalam kurun waktu kurang dari 1 malam. Maka kalimat laila itu adalah sebagian malam, separuh malam. Dina hadis Rasul mulai Isra Mi'raj Nabi tempat kulam kaulan masih hadir. Coba kecepatan teknologi penerbangan yang mana, kapal jet anu mana dikembangkan oleh negara mana yang sehebat sedahsyat itu. Isra Mi'raj ini mukjizat. Maka seluruh para ulama Isra Mi'raj itu mukjizat kedua sabada Al-Quran. Maka Allah dibuka dengan kalimat tasbih subhana. Itu lapatnya izaz. Dari lapat izaz ini Nabi Allah dari qawaidul qadimah wa qawaidul jalilah, ngandung kaidah anu agung, disingkat kalimatna, maka kalimat aslina subhanallahilladzi, tapi ayat waktu jalalahna subhanalladzi. Hebat. Ciri yang ketika Allah membuka kalimat tasbih, perkara yang diterangkan kepada kalimat agung, besar, dahsyat, rongkap, termasuk Isra Mi'raj. Ketika mau dibuka oleh Allah membuka kalimat tasbih subhana. Jadi takjub luar biasa. Ya Pak, dina waktu terbatas dia kurang cobian kali hikmah kurang terapi nganggap tilu jam tilu waktu matiah melampau di mana kata-kata mencaketan cikene adi belah itu nama tadi kamari mangkukna bahula daerah gitu. Jadi nu paling jauh bahula, nu paling dekat cikene teh waktu untuk sekarang. Kedua, jangan maknakeun waktu ayeuna kiwari ayeuna urang. Terus engke masa yang akan datang, mana engke dia. Bener, isukan pakai tok nu beulah itu makan paluas. Jaga. Jadi jaga masa mijin baheula buka irah. Dan dari jaga paharuk baheula katuka. Bener. Jadi waktu sekarang
waktu lampau, waktu yang akan datang. Manusia yang baik sama Rasulullah anu membimbing menggunakan waktu. Bagaimana menjadikan pelajaran dari apa-apa yang sudah terjadi di masa lampau, dijadikan sebagai pelajaran di masa yang sekarang guna meraih hidup yang lebih besar di masa yang akan datang. Kata saud Nabi, saat jamak nu poe ayeuna leuwih halus tibatan poe kamari, besok leuwih ade tibatan ayeuna, minggu depan lebih baik daripada minggu yang sekarang, tahun depan lebih baik daripada tahun yang sekarang, tahun yang sekarang lebih baik daripada tahun kemarin. Bahwa robihun itu termasuk jamaah beruntung di sisi Allah. Jadi jangan minta berarti untuk ayeuna leuwih ade tibatan kamari, isuk leuwih ade tibatan ayeuna. Natang di alita sekali we pamit tarik ngahir dan natang. Masya Allah, sahaja ma'an ayeuna sarwajen poe kamari, poe isukan sarwajen poe ayeuna magbunut itu termasuk jelema rugi. Sahaja ma'an ayeuna leuwih goreng tibatan kamari, besok lebih goreng tibatan ayeuna bahwa malunun itu jelema anu cilaka tolak kajian. Masya Allah. Berbicara Isra Mi'raj, berbicara kejadian anu lampau 1400 tahun ke belakang, 10 abad kan. Rasul yuswa 48 tahun. Ada menyebutkan Rasul yuswa 51 tahun. Tina tahun kasalapan kenabian sabada Rasul kene wahyu yuswa 40 tahun memeh hijrah ke Madinah. Rasul mengalami Isra Mi'raj tina tahun ke-9, berarti Rasul yuswa 48 tahun margi dina harita satahun deui rek hijrah ke Madinah. Tapi sungguh peristiwa tempo hari anu geus kalangkung ieu 1400 tahun, pelajaran ibrah mauidoh enteng tidak akan pernah habis digali dikaji ku para kiai, para ulama, para mubalik, para cendekia sampai saat ini. Aya nu mempelajari Isra Mi'raj teh patina sudut pandang astronomi, ilmu bintang. PK alam naopak menasut urang di bumi, alam jabarut, langit, alam malakut, alam malaikat sampai alam lahut, alam ilahi, roh pustakan sampai sidratul muntaha, dengan pranah kateropong ku mikroskop mikros ayat. Masya Allah. Ayat dulu mempelajari Isra Mi'raj digali tina ilmu sosial, ilmu masyarakat. Nabi seueur ninggal masyarakat jadi pelajaran, menjadi sudut pikir, tauhid, sudut-sudut pandang anu lain. Itu Isra Mi'raj dahsyatna luar biasa. Dahsyatna ieu Allah ngabuka ku kalimah tasbih. Naon pelajaran kedua? Yuk urang gali sasieun sabeunyeun walaupun waktu terbatas sesingkat ini. Mana hiji Allah ngabuka ku kalimah tasbih subhana tadi ijaz. Jadi Allah nerangkeun perkara dahsyat dibuka ku kalimah tasbih. Naon teu urang hiji lamun urang menang anu takzub, anu agreng, anu aneh, nu di luar jangkauan pemikiran, takzub hokeun. Maka dina alfiyah disebut ibratu umurin goriba khofiyatus sabab. Lamun anjeun dina perkara anu aneh, agreng, tapi apa sababna? Itu takzub. Mata saur Nabi, lamun anjeun menang takzub nu agreng buah baca subhanallah. Jadi ulang tepat lamun menang aneh teh ibu subhanallah. Jadi lamun lamang ibu aneh tadi cerita karena ibu-ibu dulu ujui show sedikit kegeher gitu berdua cedera cemburu lain betul, lain geher, lain curi, lain antri, tapi subhanallah kita zikir kau. Lamun urang menang nikmat naon dulu alhamdulillah. Lamun menang urang kaluwas musibah naon
innalillahi istirja disebut di Cidatar sareng di desa mi keluar meluncur innalillahi dina letah lamun ngadenge pengumuman anu maot Pak laras tetengan saya nuker maot unggul cek Nabi sekecil apapun musibah perkara dapat anjeun anjeun keluar di imah lempang di tengah perjalanan senat samping anjeun bagat kul innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pegat senal teh musibah baca ku anjeun innalillahi bapak keur macul suwangan kieu bentuk penting macul ka tukang no itu cekrung teh tarik kolor pegat baragadal teh musibah innalillahi. Ibu-ibu kurban goreng jadi panitia hajat rekonangan ayat 5.000 ada kebagian hajat tugas teh goreng kerupuk udang ayat boleh dan 50 kilo mati isuk cedur nepi ka sore ceder bari ngaruhai hawu useuneuk jeung sajabina bobolokot esa di tengah poe ereng-erengan di hawu urang teh jeung hareudak ilaan we baju tinggal we kutang dari tali kutang tina karet kuku atuh keur panas lege no ari nyai kurupuk cemro teh baragada gurayon teh eta teh musibah innali lamun urang menang musibah teh innalillah mun menang nikmat naon ibu alhamdulillah aya budak pribados jadi di SMK Nurul Mutakin budak masih kelas 5 rusuh dari sekolah duduk gitu SMK Buru gerbang dikunci jam 7 tidak boleh ada yang berkeliaran masuk maca Quran trans 7 tadarus rutin Al-Quran setiap jam 7 tak mal ayat udah murid SMK Nurul Mutakin leuwih di jam 7 kukurilingan di jalan komo SMK 78 masuk jam 7 balik jam 8 itu ayo kukurilingan di pasar dia akan bisa Pak dia bukan budak Nurul Mutakin tak jujur rusuh sini rek upacara sini aman upacara jadi rusuh deh ini balik di pasar angka ribu ciring-ciringan keur magang leutik cerot pe diadu da eta dikeresakeun celengok teh ini kaciu budak pemuda nu kasep tah eta keur pemuda mah musibah inali keur ini mah jadi nu hiji nikmat kamu hiji musibah. Allahu akbar bedan zikir ka Allah naon hikmah zikir urang salah satunya Pak Rasul ibadah tepat target kelas-kelas berat rankingna tetapi surga hiji berat dan ibadah ranking hiji jihad mana surga kenapa jihad ke surga korbanan nyawa dua haji surga kenapa 35 juta kali 2 70 juta lila waktu dapat 40 poe 40 penting tinggal tenggebur ujung jauh kadang nyawa tanah maka haji surga kadieu zakat surga naon sababna 2,5% kudu dikikis dibikeun ka batur lamun lain panggilan iman mustahil jelema kudu ngalawan zakat ngonah we urang papelakan urang digawe nu ngobatna urang nu modal urang ngurus urang ayeuna geus boga hasil lor dibikeun ka batur 2,5% meunah eheng teu meunah heon meunah eheng teu meunah heon mang eheng meunah mang heon teu meunah itu eta teh lamun lain iman mustahil jelema kudu ngalawan zakat matak zakat surga kaopat saum surga naon sababna berat puasa nahan lapar haus sampai jemput tiba-tiba jeung pacar nepi ka surupanan poe keuna dahareun loba inuman dina kulkas kajajar ger kudu ditahan asa teh guna gawe oh lamun lain iman masyaallah berat surga ngaji surga semua surga tapi aya saur Nabi ibadah humpak bimbisa anu enteng dina letah ringan dina bibir sakola di mizan tapi berat dina timbangan amal naon ya Rasulullah anu enteng dina letah tapi berat dina timbangan amal zikrullah zikir Allah ayo meser dikir di dia seberapa kilo ya ayo berdurak dikir tapi tak ulangnya ya Masya Allah ku zikir maletah maka kalimat zikir eta aya nu disebut tahlil la ilaha illallah
takbir Allahu Akbar, tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, hauqalah la haula, istirja inalillahi taksim, subhana rabbiyal azim, semua zikrullah ini termasuk orang ucapkan tasbih subhanallah. Maka kalimat subhanallah dirinya nukudu dibaca minimal 165 kali sampai sakleuting 165 kali dibagi 5 33 setiap ba'da sholat. Eta teh standar minimal Pak, ucapkan subhanallah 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 teh. Lamun kurang dirinya 165 untuk memenuhi standar minimal minal ma'acan. Menurang dia beres sholat teh liku gajleng tarawihin batur Allahumma antas salam ya Allahumma lantas jalan balik kanan balik kiri kecil we tara teh jelema anu tara zikir bahkan teu memenuhi standar minimal dina tasbih. Bener. Maka maksimalna eta kalimat tasbih saja beki 135 33 kali pada sholat di mana wae kapanpun tidak terbatas. Perbanyaklah mata saur Allah, wasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Masya Allah, benar-benar subhana rabbika. Anjeun bertasbih ka pangeran anjeun, lobakeun anjeun bahkan bukratan wa asila kalawan jumlah anu tidak terbatas, termasuk ucapkeun kalimat tasbih ieu di mana jelema manggihan hal anu agreng nu aheng nu tanzub anu wah maka melintir dina eta subhanallah. Itu lamun bapak melaku wortel jadi biasana wortel teh paling ageng sagede ieu Pak Ustaz leungeun dikesakeun dari belaji juru itu ayo wortel teh dicabut hese saya lihat di buku karbuh deui Masya Allah no saumur dumelah melak wortel ari Korea teh paingan beurang seunah dekat sabu si goreng aya beuting wortel nepi ka gede bitis eta teh takjub ceuk urang teh subhanallah lain gehel juring segede kieu paingan lain juring subhanallah. Awas urang buka naon hebatna kalimat zikir subhanallah. Hiji ku subhanallah jalmi nyucikeun prasangka ka Allah untuk munasabah dosa mensifati Allah ku makhluk. Maka disebut laisa kamitslihi syai'un, Allah berbeda dengan makhlukna. Maka urang sok aya sangka-sangka Allah teh aya di luhur kalau kenjeng makhluk, Allah teh aya di kaler di kieu. Tah eta dosa-dosa itu teh dikikis ku kalimat tasbih subhana maha suci Allah. Allah teh aya leungeunnan, Allah teh aya subhan jika urang nyipakeun eta, maka itu dosa besar. Maka ku kalimat tasbih dikikis semua, habis dosa-dosa. Kieu. Maka kalimat subhanallah anu ku urang dibaca teh artinya memahasucikan Allah dari sifat-sifat tercela dan sifat-sifat makhluk anu teu nasabah ka Allah. Bahkan urang menganggap bahwa yakinkeun itu artinya Allah maha sempurna. Sempurna dina zatna, sempurna dina penciptaanna. Maka ketika urang ucapkeun subhanallah sanes unggul takzub karena kebesaran Allah, karena maha suci Allah, karena kemampuan Allah, kekuasaan iradah Allah. Tapi urang oge takzub mengakui kagum karena semua ciptaan makhluk nu diciptakeun ku Allah. Urang ninggal manusia cik di dia ibu aya 300 jalmi aya nu sami hebat. Nah itu urang jadikeun subhanallah. Tingali gunung ku urang indah saat menciptakan gunung maka urang teh subhanallah. Tingali langit anu tanpa tihang melengkung jeung sajamina subhanallah. Hujan anu turun deras subhanallah. Pemandangan alam anu indah subhanallah. Tidak ada cacat di dalam penciptaan Allah. Talak-talak ku anjeun, sirik-sirik ku anjeun, mata ku Allah diuningakeun dina surat Al-Mulk. Naon dirinya Masya Allah, parjiul
basor hal taro min futur sumarjiil basor kartaini yang kolib ilaika basor khoshian wa huwa hasil. Hei itu tinggali alam cik dina alam ieu aya nu cacat teu aya, cik dina bumi aya nu cacat tidak ada, langit aya nu cacat teu aya, segala sesuatu teu aya sempurna surah Allah. Sumarjiil basor kartain cik coba talak deui cik deui aya nu cacat mata napi ka anjeun capek ditenan nalak ieu semua penciptaan Allah disebut alam, maka tidak ada cacatnya, maka itu adalah kesempurnaan Allah subhanallah. Jadi ketika orang hiji takzub karena kemahabesaran Allah, maha suci Allah, kekawasaan Allah, nu kadua kalimat tasbih oge takzub ka makhluk nu diciptakeun ku Allah, kudah saking hebatna Allah nyiptakeun makhluk sempurna. Kedua, kalimat tasbih apa? Saur Rasul khairu minad dunya wa ma fiha, leuwih berat tibatan dunya jeung eusina. Masya Allah. Jadi satu kalimat tasbih khairu minad dunya wa ma fiha, leuwih berat leuwih ade tibatan dunya jeung eusina. Kalimat urang teh neangan anu abadi jang anu ngaruksak salalawasna jadi aya mana tah ibadah enteng letah subhanallah ulah hayo we disusun di lungtung neangan dunya ari dunya nu diteteangan teh sesuatu anu bakal leungit, anu bakal hancur, anu bakal musnah ditinggalkeun, nepi ka urang ninggalkeun perkara anu bakal abadi. Jadi naon lamun urang barang gawe pohon dikir ger teh barang gawe disusuti lungtung ini disuk jedur datang sore jeder Pak banting tulang peras keringat punten teu aya usaha nu leuwih berat tibatan banting tulang peras keringat rek teh kumaha berat usaha nepi ka ngabanting tulang subuh dijieun bulu dijieun subuh tidak dicir geus kosa gitu. Jadi sampean kalau geus masalah kahanap bakat punya nyana ari geus jadi teh dunya jadi teh duit dibalanyakeun teh coba sedangkan zikir subhanallah sakali abadi Allah Akbar. Jadi ironis lamun jelema aya we susu teh dundung neangan dunya sesuatu anu bakal musnah nu leungit nu hancur ditinggalkeun sampai poho karena sesuatu anu diabadikeun Allah. Ibadah pada umumna salah satunya zikir anu ringan anu enteng dulu. Maka sakumaha berat barang gawe urang omat ulah lemas di zikir disebut dzikir mudawamah jeung istiqomah boleh di kendaraan urang barudak ngorang selengeun makana setang motor tapi jangan kadebo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la ilaha illallah boleh tangan mah urang kana sekali setir mobil tapi ketina hate jeung lisan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad takbir boleh urang kerjaan dikabuat ya dengan makanan pacul kana doran kana naon tapi hate jeung lisan subhanallah boleh ibu-ibu di rumah ya dengan makanan sosodok kana seuseun kana budak yang saja bina kana cukil tapi hate mah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah hebat dahsyat bener jadi ulah kadeo hayo we capek neangan anu bakal beak ditinggalkan sementara udah mengabaikan sesuatu anu abadi salah satunya zikrullah lupa udah mengucapkan subhanallah sekali abadi terus ingat dina Islam keras Rasul dipertontonkan Allah sebab tujuan utama dina Islam keras linuhyahu min ayatina innahu huwas samiul basir kau rek mempertontonkan kau rek nembongkeun ka Muhammad dina sebagian tanda-tanda kekawasaan kaula ayat-ayat Allah di langit kejadian-kejadian termasuk kejadian anu ditinggal mana bener aya jalmi malaikat teh ibu di surga katinggal Rasulullah nuju ngabangun istana terbuat tina yakut merah wah urang mah berjebak papan gawe yo tegeur batangan tiba-tiba atas setengah bangunan eta istana
malaikat pakai cicing ngajeng-ngajeng atas ada naik dari sama beralilat ayah dari saja bahan kekurangan bahan ini cicing malaikat tadi surga Rasul ninggal seperti itu Rasul naraskan ke malaikat Jibril ya Jibril kau kan ninggal kita malaikat ke bangun istana terus tapi cicing beakeun bahan mun urang mah obat ako hebal semen cicing kan mana pembangunan sa malaikat Jibril ya Rasulullah eta teh gambaran ari malaikat eta ngabangun inna bil zanati ghurafan gedung-gedung nu bertingkat di surga keur hiji jelema mangka ketika zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dikirim ku Allah bahana mangka eta bahan dan zikrullah ketika nu jelema eureun di dunia dikirna mangka malaikat teh cicing eueuh bahana. Jadi bagaimana kalimat zikir salah satunya subhanallah tasbih bisa jadi bahan bangunan karena bangun istana hiji jalma ulang di surga. Hebat nah kalimat zikir. Kedua, ayat jalma di alam engke ketika dina mizan timbangan anak dan tempat ya amal dosa unggul. Ari teh cenah geus teu. Ari ditimbang cicit sugan aya amalan-amalan diteangan di kotekan dina buku catatan. Nah, ari teh aya kalimat tasbih nu dibaca keur ka masjid baheula tajuk cek baca terus oge. Pas pengajian gitu kan ibu teh sakali Syadu was tadi nama nyebutkeun keher tapi hasil pengajian subhanallah. Apa dirinya? Da eta kapan aku malaikat di pulungan bakset mangka yang disimpan di dia eta mizan timbangan anak budakna masya Allah tadinya dosa pinuh tapi ditinggali subhanallah sekali maka tidak ada artinya dosa-dosa dipungkur dibungkus. Masya Allah hebatnya dasar paingan cek Nabi satu kalimat tasbih ditimbang amal ke khairu minat dunia wa fiha lebih berat melihat timbangan dunia jeung eusina. Ibu hari dunia jeung eusina mah emas, gunung, neko, besi, perhiasan semua dibanding dunia yang perhiasan. Tapi di kalimat itu artinya dunia sana jangan sagede jam-jam ramatu maka kalimat subhanallah tasbih dibaca sekali lebih hati cek Nabi lebih berat khairu minad dunya wa ma fiha lebih hade tibatan dunya jeung eusina hartina lamun ibu lamun bapak urang sararea disorangkeun teu ka sorang mobil weuteuh teu ka sorang imah singkrong emas permata segala rumah perhiasan tapi urang boga waktu loba keur zikir ka Allah mangka eta waktu leuwih berharga tibatan dunya jeung perhiasan kitu. Ulah disia-sia hirup jeung kahirupan. Zikrullah, zikir ka Allah. Yo, kapan? Kalimat tasbih hebatna. Rasul sallallahu alaihi wasallam inna fil sanati ghurafan. Sanya di surga aya gedung-gedung anu bertingkat. Bumi teh sagede. Sami kitu sadayana. Eta teh terbuat dina yakut merah emas. Jeung permata dan merah delima yakut merah teh. Yakutul akhmar. Jadi masa saha di urang boga merah delima ibu bener. Upami ngagaeuh merah delima nu asli tas sedikit. Jadi kurang lebih hampir 5 gram tadi sedikit. Merah delima apa teh ibu? Hargana 1 gram 15 juta. Jadi lamun 5 gram kurang lebih 75 juta kan ukur sagede kacang kadele. Itu merah delima. Sedengkeun di surga nu dipakai bangunan lain batu kali lain batu tileuweung, lain hebel, lain batu alam, yakut hartina naon didinya merah delima semua. Beres dibangun rumah tempat disebut di perumahan surga teh pada inna fil sanati ghurafan di surga teh aya gedung-gedung bertingkat ngajajar. Ngan sang Nabi beda taman-taman surga antara si A jeung si B luasna. Bumi nama sami tim kana jeung kieu misalnya
Tapi sebenarnya ayat lega taman teh dina lega teh aya curcor tajri min tahtihal anhar walungan anu curcor mata air inna fil jannati uyun cenah naon aya cai nu ngocor eta tanaman surga teh utamana terbuat dina korma. Mangka tangkal korma teh ngajajar ngan beda ari si A boga teh 10 tangkal korma teh ngan ukur 1 mah ka mana teh anu si B mah aya nepi ka 4 mah ieu mah aya nepi ka hektaran bari ngajajar tangkal korma anu sangat indah. Mangka eta tangkal saeunapi bisa diawak bari ngajeng-jeng kieu bisa bari diu urang kieu bisa bari jalan-jalan meti korma bari jeung masyaallah buah-buah surga anu sakali rasana karasa nikmat eta bubuahan tina 40 poe 40 leuting dina tenggorokan. Jadi aya tatanggalan biasa mah di aya di anu bari dieu bari can macan urang ngahariring kieu di surga teh bari jeung aya urang mati sakurilingan eta luar biasa. Nabi naraskeun ka sahabat ya sabi para sahabat anjeun nyaho teh naon nu ngabedakeun eta luasna beda antara ahli surga si A jeung si B nepi ka taman-tamanna jeung jumlah tangkal kormana berbeda. Sahabat naon ya Rasulullah? Naon cek? Naon ya Rasulullah? Ikhbaruni sampaikan ke abdi. Zikrullah, zikir ka Allah. Maksud saya ya Rasulullah satu kalimat tasbih subhanallah. Maka ditanamkan ku Allah 1 pohon korma di taman surga. 2 kali subhanallah 2 taman surga. 3 kali subhanallah 3 tangkal korma. 4 kali subhanallah 4 tangkal korma. Semakin banyak tasbihna, semakin banyak tangkalna, semakin luas taman-taman surga. Hebat dahsyatna tasbih. Jadi nyucikeun dosa, beratkeun timbangan amal, ngajadikeun beunteun gedung-gedung di surga, nomor 4 taman-taman anu dilengkapi. Masya Allah. Maka belah ngenteng urang jam kade, lamun urang tos salat subhanallah. Subhanallah, subhanallah 165 kali dibagi 5 33 kali kumaha salat eta teh minimal maksimal mah di mana wae keur kumaha wae lamun momen-momen penting urang takzub wah lalu masuk subhanallah hebat dasarna. Mudah-mudahan urang diringankeun wae dengan zikir Allah ya rabbal alamin. Bae aya doa Allahumma a'inni ya Allah bantosan abdi. Naon nyungkeun bantosan ka Allah ala zikrika dikeun zikir ka salira. Jadi urang teh ciri yang zikir teh hese. Gitu. Tapi kan minta bantuan ka Allah nyawan teh supaya dibantu ulah gampang kae teh. Ulah aya we noromang gitu puguh, ulah aya we hamur bacot. Masyaallah urang teh bahasa ngajak lain ngejeng. Bahasa nama merangkul yang memukul argumen lain sentimen ayo nyerocos teh tapi maknana komo anu ngajari batur fitnah hibah takabur iya ingat tinggalin dina surat Al-Kahfi ma yalfitu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tepati-pati segala sesuatu anu diucapkeun ku letahna hiji jalma kecuali Allah nyimpen 2 saksi CCTV nu ngarekam di kanan jeung kirina. Siapa? Raqibun atid. Raqib jeung atid. Bagaimana jalma lamun sadar dina setiap ucapanana yang ada di katuhu jeung di kencaeulana malaikat era lamun rek bohong, era lamun rek baragajul, ban amul, lebar lamun hamur bacot eueuh hartina, lebar komo lamun teu dipake zikir, tapi semua ungkap ucapna anu sembrono, brutal, baramasan, dosa, Masya Allah. Lekah. Mata disebut dirinya qaulan kalimah, bahasa anu mulia jeung ngamuliakeun. Qaulan sadida, bahasa anu tegas jeung jelas. Qaulan ma'rufah, bahasa anu ngajak kana kebaikan makhluk. Qaulan layyina, bahasa anu lembut. Ulah anu sombong, gariha jeung dari batu. Qaulan zahira, bahasa eling ka Allah. Kalimat takbir, tahmid, tahlil.
yang saja beda. Kalimat dakwah, kalimat ajakan, lain kalimat ejekan. Kalimat argumen, lain sentimen. Kalimat bujuk, rayu, lain duri anu menusuk. Kalimat-kalimat anu sombong, kalimat-kalimat anu angkuh, kalimat-kalimat hasud, kalimat-kalimat ngejek berbatur, nyarekan ke batur, ngahina ke batur, kade dina setiap ucapan aya malaikat dua, raqibun atid. Lamun jelema sadar didinya direkam semua, maka engke dibukakeun dari akhirat tah ieu dosa-dosa letah maneh teh. Uzubillah. Masya Allah, mata kurang deh. Allahumma a'inni ala zikrika, Gusti bantosan abdi pikeun senantiasa zikir kasalira. Yen ciri zikir teh hesek. Terus hesek dikir. Budi ka hesek na urang nyumpulkeun dibimbing ku Allah supaya letah urang baseuh rabbun fi dzikrillah ta'ala. Yuk, tinggal lagi. Ibu, dina Isra Mi'raj Rasul nikah hiji jalmi anu cahayana luar biasa. Jadi tajam dalam asyiri mahkota dina mastakana hurung biar cahayana berdiri dina satu mimbar cahaya. Wah, gagah, rompak, pesona naik jalmi terkesima namanya. Kaulah can pernah ningali sugan teh di golongan malaikat atau nabi di golongan para nabi. Ternyata ditawas ke dia Jibril man haulani sahaeta haulani min umatika eta teh umat salira. Rasul cacangan sugan teh malaikat sanes ya Rasulullah cing kunaon eta jalma meunang pendapat naon meunang kahormatan martabat anu agung di sisi Allah. Sareng malaikat Jibril karos ku salira. Ini sampai Nabi naros eta jalmi man anda min umatik ya Rasul, kaulah tadi umat salira. Ma amaluka, naon amal anjeun, hatta anda terpau derajat. Nabi ka anjeun diangkat derajat karena kemuliaan di surga ini. Aja mimbar tina cahaya, anjeun kahormatan dibawa luar biasa melebihi. Yang disebut derajat ula, derajat anu mulia. Sau kaulah ningali sugan teh para nabi, kaulah nyangka sugan teh anjeun teh malaikat lain, tapi ternyata di golongan kaulah. Maka sore eta pemuda kaulah di alam dunia bogatil amal catat. Namun nganterkeun anjeun kana martabat kemuliaan ini hiji catat tuh kaulah di alam dunia can pernah nanya nyeri anu jantan ibu Rama. Jadi bukan dari golongan anak yang durhaka terhadap kedua orang tua. Kedua, naon amal anjeun qalbahu mu'allakan fil masjid, hati kaulah nyantel cinta gemar peduli ke masjid. Jadi kok jalmi pan resep di masjid, nu betah di masjid, nu cinta ke masjid, yang digambarkan ku Allah. Tidak tahu bah innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allahu akbar. Jelema-jelema nu ngamakmurkeun masjid Allah, iman ka Allah jeung poe akhir, adikeun salat, ngaluarkeun zakat, eueun nepi ka sieun lintang nisieun ku Allah. Allah dipaparinkeun petunjuk jadi jalma nu cinta ka masjid. Masya Allah. Nu kapilu saur eta jalmi amalan kaula di alam dunia nabi ka kaula bareng derajat anu sangat mulia, mubiar cahaya mimbar keutamaan tajam mahkota kaula ditempatkeun dina mulia sabarteh ieu. Nah, lisan kaula cek kita jalmi rabbun bi dzikrillah ta'ala baseuh ku ngucapkeun zikir ka Allah. Jadi di mana dan kapan pun baik kumpul pada sholat, tapi di mana dengan mudawamah istiqomah, maka itu baseuh zikir ka Allah. Maka ku ucapan zikir ka Allah, kalimat takbir, tahmid, tahlil itu saja bina. Maca Quran, sholawat itu saja bina. Maka kaulah diangkat derajat Allah, tapi kan derajat anu mulia di surga ini. Jadi kadebat zikir. Jadi tinggal kaulah bade mapanang daripada bade maparinkeun ka Bapak Ibu.
Ayat kalimat tasbih para malaikat. Saur Rasulullah naros ke sahabat mun berapa ya? Mang bahasa jika tak lebak mah ari mang hoyong tadi bacaan ku kaula naon ya Rasulullah hiji tak zikir hiji bacaan eta teh bacaan malaikat muqarrabin anu ku eta bacaan Allah maparinkeun rezeki jaminan maka lamun emang maca eta kalimat zikir dina urusan dunia lain emang anu tisusu ditunggu neangan dunia lain emang anu capek dengan dunia tapi dunia lu bakal datang merendah runtuh aklu kamu hebat amat baru diaksud sampai ke kamang ya Rasulullah naon eta Rasulullah nanti pak baca umang tasbih dan para malaikat subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astagfirullah. Sekali lagi baca umang subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astagfirullah miatan 100 kali bainal adan wal iqamah antara adan jeung qomat fi sholatil fajri dina salat fajar salat subuh tasbih. Nah jadi kita cara kurang gugah tampung awal jadi setelah acan adan dan gugah terus adan awal dina kalimat adan terakhir la ilaha illallah sebab la ilaha illallah awas ke ibu bapak Allahumma rabba hadihi da'wati tamah wassalatil qa'imah anti muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'asku maqama mahmudan alladhi wa'ada innaka la tukhliful mi'ad. Awas ketahui Pak saha jalma saur Nabi nu maca eta doa hartina doa pada adan eta jalma hak mendapatkan syafaat kaula. Kalau udah adan kade baca kalimat doa eta doa geus adan. Tah ibu teh coba bapak teh salat di dina salat sunat fajar memeh subuh memeh qomat terus beres adan terus kadang cok kadang sholat 2 rakaat nungguan adan nungguan qomat maka urang teh dekul eta kalimat tadi 100 kali subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astagfirullah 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 saur Nabi mangkalamun anjeun ngajabarkeun eta lain dunia anu dipegangan sampai umang tapi dunia nu bakal datang merendah katmang masya Allah bahkan disarankan ku Ahmad bin Ali Al-Budi tinggali dina membangun usulul hikmah saat jelema nu ngadawamkeun eta istiqomah mangka sancan sataun manehna geus jadi jelema beunghar ka cina hebat dahsyat luar biasa urusan anak naon di dia urang teh bangun subuh nah urang teh oh atuh subuh teh Pak berat luar biasa urang dia urang Cidatar sarua atuh pamun beres bunga berkah kita ini menjalan ini namun oral dari 2 kintal beri sama wajib cepotan jangan di mana itu teh aya di teh salam kota teh sana murah sakumaha eta teh sadaya 200 kilo mah oke meski di depan mau cukut wajib punten sebenarnya tidak manjing sana 8 wajib cukut ceng buat kalungan cekap cerai jadi kalau ada masya Allah uang pun bisa merasa kalau aku mana seberapa walau ini celana 500 tadi saya bicara sama ayo saya sakit tak setanah coba apa walau cukut wortel mengkol masih tanggung di 200 kilo kan 2 kintal nah hari dina subuh eta simut dan tetilu mas setengah kilo jaburan habis senang as-salatu khairum minan nar hampir teu kabawa simut eta dia mau urang Cidatar kan dari di Masarua berat punten hebat kade awas ya sekalian Isra Mi'raj hasil Isra Mi'raj Rasulullah moal aya 2 sholat berjamaah anu berat keur jelema munafik cari moal aya 2 sholat berjamaah keur jelema munafik dina sholatil fajri wa sholatil isya kecuali berjamaah isya jeung subuh
Jadi lamun jelema tara salat berjamaah Isya jeung subuh kali bisi kagolongkeun jelema munafik. Auzubillah. Umi Maktum lemas. Umi Maktum teh sahabat anu lolong tunanetra teu ninggal dongkap ka Nabi. Sieun ada upat wae. Mangga kumaha didinya? Ya Rasulullah, mangke sieun kudauhan salira naon yen moal aya jelema munafik keur jelema eta nu berat teh salat subuh. Jeung salat Isya. Lamun mampu lolong kieu terus mangke lamun aya batur aya balang naraja kagum mangke sieun kalangsul sieun satogala sieun labuh keun bae mampu lolong kieu teh datang kana berjamaah Isya jeung subuh saur Nabi insyaallah ruh syoka sok aja nuhun dah pakai itu kan malaikat Jibril apa nangkor ka Nabi tidak ya Rasulullah kudu datang mangkana Umi Maktum teuing bade di lawang pantau digerak Nabi lala basabi Umi Maktum kala Umi Maktum anak Maktum naon dicepang budakna ya Umi Maktum tasmaruni ya bisalah anjeun ada gitu panggilan adzan berjamaah Isya subuh lamun Bilal adzan ka imam kadamu sojak tak sabina emres ya Rasulullah emres Bilal lamun adzan ka imam mang wayahna lamun mang adengi kana panggilan adzan Bilal paajibhu mesti mang kudu datang. Umi Maktum wareca kapan tadi keur mana yaringan rusuh lah dikuatan ku Nabi ya Umi Maktum lau ya'lamul ummati ma khairu fiha fa'atau huma walau habwan ieu Umi Maktum lamun umat kaula nyaho kana kahadean jadi kalimat ma khairu mubhamut lah kana kahadean anu aya dina berjamaah Isya jeung subuh kahadean rahmat Allah berkah Allah fadilah Allah kautamaan ampunan kesehatan rezeki doa malaikat ma khairu lamun nyaho umat kaula kana berjamaah dirinya kahadeanana Isya jeung subuh fa'atau huma bakal datang umat kaula karena dua eta berjamaah walau hawan sanajan oronang kering dina kalian parah ceurang dia makan sanajan satruk dicangkak dibeyeng make roda maka datang berjamaah Isya jeung subuh lebar kautamaan jeung pahala nu dibesarkeun Allah. Bener eta teh Umi Maktum nolong komo urang baru saling bari sehat jak kieu punten tah hadis di itu saat itu daek madung teu batingkeun tunane teh Umi Maktum komo urang jarak-jarak mata istimewa eta mana as-salatu khairum minan naum eta teh ucap bantahan ti Allah melalui para wali Allah muazin apapun alasan datang ke masjid di waktu subuh dibantah mereka misalnya ya hari sholat harus dimakan sare bantahan di Allah patah semua alasan bisi kieu urang dia Gusti abdi teh karek nyambarang terus ke Jakarta biasa obat tuluh dan sok salat heula dan kayak sarek Gusti abdi teh kapan geus kumaha wortel satu geuting terus kumaha tuluh capek keun sok salat heula keun isuk istirahat atuh Gusti abdi teh kapan tiris aya jas aya baju hareut sok Gusti kapan poe kapan aya baterai mana teh sok ini ka masjid teh berjamaah Gusti kapan hujan bibis kapan aya payu sok ini Gusti leueur aya iteu sia sok ini berjamaah subuh itu Gusti apan kamar teh morangan terus kapan eta tatangga katabrak eta riwana dina gapura moal aya ceupan di bok deui wasmin jadi apapun alasan-alasan kasieun ka diri satuluh dibantah as-salatu khairum minan naum bahwa salat lebih halus tibatan sare tapi hebat perlu adang orang Menteri Agama, insyaallah kita ada volume kurang deker banget jelema rarese kata mah teu kadenge kadang oke cok itu awang-awangan oke kadeh urang sing apik waspada mimiti adan volume ada kekurangan gitu geus tungtungna mangges ka ditu mangges tamadan dari speaker boleh kan dilarang ulah aya perangkat speaker di masjid hiji waktu make ratakeun ulah aya masjid rata generasi urang anak-anak urang di tawah
Ayo dah urang atuh karek dilarang mengeraskan suara kayak mau ada speaker saya cek ada ke masjid coba iya adan ayat hidup suara anu membuat taksub para malaikat hiji kalimat takbir Pak Allahu Akbar itu kelima malaikat taksub dia tadi subhanallah tembus tak Allahu Akbar tembus dirinya alam masuk manusia alam malakut jabarut sampai lahut mata kalimat sholat Allahu Akbar nembus alami mata disebut sebagai Nabi sholat mi'rajul mukminin naik kelas iman jadi udah bisa mi'raj jika Nabi hasil Isra Mi'rajna Nabi yang sholat mata sholat dibuka ku kalimat takbir kenapa ini mah naon ke password kalimat takbir udah terima deh Haji hari sholat itu ke takbir kumaha usolli fardhu la ilaha illallah nanti ke takbir usolli fardhu subhi rakaatain mustaqbilan imam alhamdulillah rabbil alamin nanti ke tasbih usolli fardhu asy subhanallah nanti ke istirja usolli fardhu asy inna lillahi nah ke takbir Pak sebab takbir nanti naik na alam manusia membuka alam langit sampai alam malakut sampai alam laut mata disebut sholat mi'raj naik na naudus na kalangit dibuka passwordna tah koneksi na aktif kalimat takbir kapangi eta kalimat takbir masya Allah kedua membuat taksub para malaikat kalimat alhamdulillah ketika seorang jemaah haji dan umrah mereka bertalbiyah kemudian memanggil iqrar labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak taksub malaikat bahkan di tanah berguncang hada di dieu kania sajari madari ajari batu lumpur semua tanah yang mendengarkan menjadi saksi dan merespon wa ajabahu syai karena eta talbiyah hebat talbiyah hatimu nu membikin takjub malaikat seraadan teh paling Indonesia hayya 'alas shalah tapi bukan dengan kalimat takbir naik ke langit Allahu Akbar maka takzub malaikat semua yang mendengarkan lantunan adzan sajarin, madarin, hajarin, batu, lumpur, pepohonan respon jadi saksi mendoakan kaum azim maka saat jelema anu gilu berjamaah semakin banyak anu berjamaah pahala diborong kuno azim hebat nantukan adzan Bapak adzan dia terus Pak dongkap 10 Pak 10 batul manina berjamaah ngan menang 27 Ustaz 27 cek mana nu ada mah menang 270 pahala jadi 27 kali 10 cek mana 270